ajar ngodok kakak ke na bang sasa bulanan bahkan tersa bulan-bulan ajar kakak ke mingguan ataupowean eh kaburu pay manten Hai umat hutang salat anu 50 tahunan itu ayah kemurahan Sara dihampur ra q karena hiji maut nageker ajam ngodok anukah dua maut naehker ngodok maka nutacan kakodon kabur datang ajal etang es dihampura ke Allah subhanahu wa ta'ala <tik> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udzu rajim Bismillahirrahmanirrahim wa takdimuhu ala hadiratin lahiya watak di In ala hab wa in di mahu ala hab dirotin, watak di apa tak dimuhu Andingina kenane ya faid ala hadir ini ningata saya solat ada. Layak kopo, layu kopo. Oraden kine wedeni. Pautuha apa kapotan hadiroh? In pata lamun kapotan. Ya sikullu mukallaf mukallafin muslimin Bi udrin kalawan sebab udur Wa in khosya Lan sana janwudi ya kullu mukalaf Mukallaf muslim Pauta jama'ati haing kapotan jiberjama'ai ya hadiroh Alal mu'tamadi kaul mu'tamad wain patalan lawada fatalan tetkala kapatan yasi muslim yang mumukab muslim bila udrin kalawan ora uddur paya jibu maka wajib takdi muhu opo ngadingin ke ya fa Alaiha in tase hadiroh ama dahpa pauol hadi biaya kauabaduha. Adapun tatkala di yasii mukallaf muslim kapotan salat ada biaya kuhaba duha kal arabenta tumi bopo setengah yasii hadirah wa yasi in qala lan sajan satitik yasii ba'duha kharijal waqti ing dalam salur waktu Payal jamuhu maka wajib oo oh, ing yasimu kalab muslim albad o pogay kawitan biha kalawan hadioh waya jibu taklimu mafata biger udrin lan wajib waan ingin ken barang pataang kapatan ya barang biggeri udrinkalaon orang uddur Alama patay nga tase barangpata kapatan ya barang. biudrin kalan sebab udur wahin pakida tartibu lan sanajan kasepen opo tartib lihanahu karena satu ya tartib iku sunatun sunah wal bidaru utawi gegelisan iku wajibun wajib wa yunda bulan den takhir rawatibi apa ngakhirkeun salat rawatib anil fawaid saking pirang-pirang salat kapotan biudrin sebab kapotan kalawan udur wa yajib lan lagi wajib takhiruha pangakhirkan rawatib anil fawaid saking pirang-pirang salat kang porot bigeri udrin kalawan orang oranana udur Wallahu a'lamu bimuradihi bidalik wa yusanu tartibuhu alfa itu fayak di asubha qabla dhuhri wa hakadha wa taqdimuhu ala hadiratin la ya khafu la yukhafu fawtuha disunahkeun lamun rek ngodo salat muka Hai disunnah ke tartib dalam pelaksanaan Hai seperti ngodok subuh hela sampai Meh dhohor Hai umpa mana Hai urang boga kodohanun salat Hai ayaah kan sa bulanan mah the salaatan kira-kira lamun sabulan tilupul koe sappoe sappetting lima waktu tinggal ngaliken betah lima waktu kali tilupul saaba Hai nah sakitlah Hai ketika ngodokna maka disunahkan dittungtut ditartiba Mueing tema orang tas salat issa mukama manalah malwakkabaliknik ngodo berekan Eta diartib sunnah na subuh hela ke karak dhohor asar magrib Isa subuhhotruwahhaaka itu Menang sabara waktuun, ayo gitu. masih kene kuat kene terus, tek <tuh> kuat diselangan pok ngopi helak ngopi helak. Kadinya, dahar helak, nus ngopi dahar kuat dey, ayat tanaga anyar, girl ngodok dey terus, gitu, atau hudang tipe ting. tipeting teh tahajud tipeting tong warang udah ges sunnah tahajudnya Hai helaken hela kodo keges kodo terus kakaraku Hai diuntungan kekuwitilnak gitu Hai supaya kodok wajib benang sunnah kalakon Hai peta tartib sunnahhana ditartib ayana kumaha lamun ieu iya mah aya mas masalah masalahna kieu iya. barang datang ke masjid datang ke masjid rek ngalaksanakeun salat berjamaah Atawa orang diimah Contoh kia beleduk be waktu dhohor Hai sementara urang buka kodo anun salat Hai lamunurang kodo salat hela Hai peta salat ada dhohor mual kapotan aya disajoro waktu saopat rokaat Hai apa salat dhohor hela salat ada a Apakah sholat kodo Cek ibnu Hajar disunahkan sunah salat sholat kapotan sholat kodo. Allah di rotin pahnerik sholat ada nak. itu La yuhopu fautuha anumual bahan dipikasien kapotanana sholat ada. punya Di sanajan dipakai salat kodok helage gitu likum-likum salam beres kodo langsung salat ada dohortem, eta mualkaotan Mushot dhohor tema opat rakat etadina jero waktu ituta sunnah ngahelaken kodola manerken salat adanya la moon mual bahan kapoatan salat adana ku gara-gara kodo Hai kumaja cena imah salat kapatan nageh kalawan sebab uddur in pata bin Uudrin sanajan kaotaana na salatnatea bin Uudrin kalawan ayah uddur Kuma iya mah rek ukuran anak hubungan anak jeng berjamaah Berangkat Ka masjid rek sholat dohor berjamaah Sementara boga kodohanun sholat deh Sambil ngantosan imam Iya waktu lamun kira-kira dipakai sholat kodoh beres salat kodo likum-likum salam mual kapotan shat berjamaah eta para sadaya payun ke kodo likum-likum salat kodo kak shat berjamaah. nya lamun teu kapotan kumaha lamun sieun kapotan sieun pisan kapotan ku gara-gara salat qodo salat dohor teh umpamana berjamaah ngan menang sarokat doang atau dua rokat doang oh kita mah tetap Sunnah payun ke shat kodo paneriken shat ada wainkhoshi pauta jama hatiha sanajan siun kugara-gara shat kodo siun kepotan shat berjamaah Ckaul anu mutamadma tetap nyaheta payun ke kodo wae Hai mah kuku cena ningkan salat naa kalawan tay Hai meninggalkan salat naa kalawan tay Ari salat nu ditinggalkan aya uddur uddur salat mah punyapeda ditinggal tiaka bagi dua hijiika pohoan kedua kasarean eta uddur meninggalkan salat di luar etama ima kasih bukantah watah tay ud kududu kudu salat selagi ayah alan kene mas najan Gering etetamah wajib salat ninggalkan sholatna daya udur itu. Kumahalamun orang ninggalkan sholatna na kalawan daya udur model dohor tesolat lain kasarian atau lain poho pedah kertanggung pagawean sehingga kabablasan tesolat dohor beleduk beh asar datang waktu dohor ditinggal atas beres umpama aku kasih bukan atau kepagawean pan mandi meren rek menjelang maghrib iya beres mandi wudhu beres udu rek sholat tak dipertanyakan Umah eta apakah sholat asar hela, apakah sholat kodoh helak? Jangan ninggalkan sholat dohor nah tadi lain pada ayat udur. Ku kasih bukan. kita mah wa idha fata bila udrin. Di mana mana kapotan artinan ninggalkan sholat dohor contohnya kalau wanita yang kasarean te poho pedah kasih bukan muungkul atau kupeddah ngedul atau kupeddah kagol Hai payajib butak dimuhu alaiha maka wajib ngahellaken salat qdo hela manerken salat ada jadi helaken kodo-dohor helak wajib ngalaken naana lain sunnah Dehi wajib ngahelaken nana kodok hela manerike salat ada Hai kumahalamun kira-kira lantaran ia mandina gehdina waktu asarngeserada kasore Hai lamun dipakai salat kodo salat asaraya bahhana nga jagang nga jagang umpa rakat dina waktu asar, dua rakaat umpamana kam magribban atau umpamana tilu rokaat dina waktu asar, sa rokaat kam magriban nga jagang apa tetep eta helaken kodo wae? ama Ikho pau had roti bi duha waingkolarijjal waktu payal jammuhu albadubiha Hai Adapun dahkhopak dimana-mana boga rasa kasihun orangrang dayyehi Pautal hadirati ku sebab ngodo siun kapotan sholat ada Dipake sholat kodo zohor ya asar pawur bisi kapotan maksud kapotan tea bi ayyako kalawan yentah terjadi setengah waktu ada itunya ingkola sanajan hanya sarokeat horijal waktu dina waktu magrib ngajagang siun ngajagang ilamun dipakai ngodo Hai kumalamun gitu payal jammuhu alba ubiha maka wajib <tuh> albaku maka wajib Ka orang ngodo salat d dohor dina waktu asar anu asar ngesampoet waktu na ta wajib alba ngawitan bihak kalawan salat hadiro jadi orang teh kudu boga pertimbangan begitu mandi, asyartel, sorean, mandi asar de terrada kassorean mandi nagedai beres umpamarek salat asar. pertimbangan waduh asar ge yang akhir inya namunmun kuing dipakai ngodok hela opat rokaat dhohor otomatis ia asar nga jagang dua rakat dina asar dua rakaaka magribban Hai atau tilu rakatdina waktu asar sa rakaateta asar dina waktu magrib nga jagang Hai taeta maka wajib ka urang anu model kita kudu nga mimiian salat ada. jadi ulah ngodo Ari kita ulamaundo salat ada salat ada he laju bees salat ada Trina Ashhar ngesberes. naon kira-kira sabah dasar lamun koskituk taak motip na urang-benang kododohor. tak Di na sebagian ibarat kitab lamun ningken salat dhohor na kalawan te aya uzhur maka eta benang sana jan saaba dasasar ngalakanaken kododohor, bonan ningken salat dohurna tadi kalawan te aya udhur sari gitu sahte ngodona asah ngen ulah dibiasken lamun dibiasken bakal kena dua sanksi iji sanksi na hukum na haram ansangsi ka2 di hukuman cekulamatesah kodok ne nukos kuma dibiasaken te Ku pedang setiap solat anurek dipilampah. Awal kodo hela, sabada solat pardu kodo dei. Model, sameme solat dohor kodo dohor hela. Sabada solat dohor langsung kodo dohor. eta itu terus, sameme solat asar kodo asar, sabada solat asar kodo asar. tinggal samme salat magrib kodo magrib sabada salat magrib kodo magrib sampai pas di subuh kayak gitu samme salat subuh kodo subuh sans na salat subuh kodo subuh jadi dibiasaken ku malammun ngodo salat ta salat subuh ngodoh salat ta salat asar ima asar ngodo asar subuh ngodo subuh dibiasaken kos gitu maka eta bakal timbul dua sanksi. Sanksi pertama dihukuman haram cek ulama, sanksi kedua dihukuman teesah sholat. Nah, itu mimba bil gurur ngarana kati pupu kalakuan sorangan ku agama diharamkan kalah dilakonan itu dibiasakan tapi lamun hanya sekadar kesempatan doang tadi teh ya. dhohor ditinggal kalawan tay Udursari langsung mandidina waktu asar tas kesibukan salat asar geh nya tadi di ujung waktu mu dipakai salat qdo hela asar oge nyata kam magribban maka Imah asar hela sabada asar langsung qdo-dohor hanya sah waktu-waktu gitu maka etetaas sebagian pendapat ulama sahkti kodotohorna jeng tadi hukuman haram itu walaupun ayat dina waktu makruh tahrim gitu. ngan ulah dari dari karakuan kita gitu lah dibiasakan wajibu takdimu mafata fata udrin alama fata bi udrin wajib mayunken ma salat kodok patak anu kapotatan naeta salat bigiri udrin kalawan taya uddur alama patah manerken salat kodok pat anu meninggal nak ta anu kapotatan salat kodok diudrin kalawan sebab ud contoh ayah dhohor aya asharnya Hari girilan salat asarma enente salat na kalawan umpamana ngeta aya entah ya udhur tuh salat kalawan entah aya udhur Ari salat dhohorma gitu tinggalin salat dhohorna kupeddah aya udhur kupeddah aya udhur kasarean atau kapohoan tedohorna Ay giliran salat asarma te salat asar naya bila udrin kalawantaang uddur giliran di kodo yta salat issha umpamarna Hai at umpamana eta samme asar nu ayena Hai poi auna asar Hai poi auna asar Kerupai kamari umpamana ninggalkan dua waktu iji asar kedua dua dohor. Atau umpamna waktu dohor mah nggak di rek dikodon aku mah orang sempet Pas k beneran dina waktu dohor rek kodo Sebelum sholat dohor, dohor ada teh dua waktu tinggalin kerupai kamari. Iji dohor na asar ngentina sabab anu beda Hai Uma sabab anu beda ari itu salat dhohor na kamari kupeddah kasarian atau kepohoan meninggal keana berarti ayaah udhur Hai Ari salat asar tuh salat na kamari pedahnyaeta sanghek atau sibuk jeung saja binda Tapi ayah rek di kodok sama medohor. Nu ke nana, apakah sholat dohor kodok tras salat asar kodok diruntut di tartib gitu? Atau mayunkan asar helak kakarak dohor di berarti te tartib. Sementara dohor ditinggalkan kalawan ayah udur, asar ditinggalkan kalawan te ayah udur. ta wajib kudu ngalaken salat kodo asar manerikan salat kodo ddohor itu naon sabab karena kamari salat asar ditinggal kalawan taya uddur ari salat dhohor ditinggal kalawan aya uddur maka wajib kudu nga ngodok mayunken salat anu ditinggal kalawan taya uddur, punya riken ngodok salat anu ditinggal kalawan ayaah udhu Hai tapi pan meente tartib Hai tas asar kodo-dohorpannyuridang ngerana kumaita wa fada tarttibu sanajan sepi tartibna asar ka karakter doho Jadi tetap kudung kudu asar helanya. Naon elat tanumawi kitu. Itu al hukmu yaduru bainal elat. Idza wujidal hukmu jidatil elat. Wa tafal hukmu intafatil elat Ari hukum berputar di atas elat Di mana ayah hukum pasti ayah elat Lamun awa hukum maka malaya elat hukumna cetah di wajib ngalaken salat asar hela manerikan salat dhohor di Suridang naon elaatna lantaran elaatna gitu Hai asar mah ditinggal kalawan meninggal ke nana ayah udhur Hai itu ari dhohor mah ditinggallah kalawan Ayh udr Cik tadi pan wajib ngalaken kodo salat anu ditinggal taya uddur manerken salat anu ditinggal kalawan ayam uddur pan meente tartib cena Oh sanajan sepitina tartib linya hu hukum tartib mah sunatuneta hukumnah Wal bidaru wajibun gagancangan ngalaksanakan kodo salat anu ditinggal kalawan taya udhur eta wajibun wajib buru-buru na dengkengke nah, itunya Oh yesokkabsaan sampaimedohor kodo-dohor sabada dahor kodo-dohorn Samme asar kodo asar gitu atauabadah magrib kodo magrib Samme Isa kodo Isa sabada Isa kodo Isa sementara Pandina salat anun tadi atau 05 waktu ti bogarawati payah qobliah ayabakiyah tak Umahaeta Apakah ulah dilaksanakan salatbakiyaah ujeng qobliyah na itu Hai apa ulah dilaksanakan qobliahajeng badiyah nah we laksanaakan etammah warid rasullahgaba Hai itu sunnah mawabaaihi nabi salat anunggus di warid ke ku rasul qobliahjeng Baiyah rawwati terusku maha ngalaksanakan qobliyah nah najengbakiyah na yang unda butahirrowatiilwa birin disunnah ke ngahir kendrawatimun qobliyah Losteng helanan ulawwakla hela helak kodo salat anu etan meninggalken salat na bi Urin kalawan ayang uddur Losteng lawwak baddi helanan kodo baik Kesabada kodo sebelum sholat ada sunnah kobra. Kesabada sholat kodo itunya rek laksanakan mbak dia beres kodo kakarak mbak dia. Tetapi mun sholat wajibnya kalauan sabab ditinggalnya sholatna kalauan ayah udur. di sunnah ngahirkan rawwaib ngahelaken salat kodo moon kodo salatna sabah biah meninggalkan salat na aya uddur Hai kumahalamun ngodo salat na kalawan the aya udhur mandal sangklah sibuklah gitu kagok pegawean lah sampai ketu salat nana aya salat qbliah atau ba diaah uma ngahirkan qobliah ulah waka qobliyah, qobliyah na atauula ka ba diaah na qdola eta di hukumman waya jibuk tak hiuha wajib ngahirkan salat qobliah na atau bak diaah natina salalawattina salat salat kodo kalawan ditinggal na eta salat anu di kodoan kalawan taah udhurs ningken jadi qbliahhana diahirkan jadi kodo hela kakara qobliah kodola ka badiah ang ngahirkan qbliyah jeung badiah mayunken kodo, kodo salat kalawan ditinggal tanpa udur ang ngahirkan qbliyah je badiah hukum na wajib tuhlah na dengan geser sagetiknya lamun meninggalkan salat kalawan sebab ayah uddurta ngahirkan qbliyah jeng Baiyah ngahellaken qdola eta hukum na sunnah ngahirkan qbliyah Baiya lamun ngodoh salat na salat anu ditinggal tadi kalawan taya uddur, ngahirkan kau beliah jebak diah hukumna waji begitu penting tak kodoknya numantak eta kallakuan urang pante langsung bener baik umur- orangrang ko 70 tahun eta hirup Ka karakter diajar bener deh ayakana bangsa tilu tahun ra maksimal sekitar lima tahunan Saabarah utang salat sakit lo 70 tahun umur urang dicokot masa balik 15 tahun 70 dicokot 15 saabahaap 55 55 tahun wajib salat urang eta 55 tahun. wajib puasa orang berarti 55 tahun 55 bulan lumayan tanya 55 tahun dicokot ku diajar benar hirup 5 tahun kayu nak. tinggal seberat tahun itu 50 tahun eta 50 tahun hampir teingat sau ketika Chankana salat lantaran sibuk kugawe sibuk kulin uh, sedemikiran salat pemulamun hirup di Jakarta kabenarerannya tadidina Pakasaban anu bener-er -bener, Hai Pak campur aduk gula wetah jeung panjisan jeung kotoran panetaan Ya Allah, sholat ya pan ditinggal baik. Jaka gokrek sholat awak kotor, mandi hula. Sementara di polototan bebanku bos. kubos. Lima puluh tahun sholat yang puasa ditinggal. Gitu. Kodohan tak. Lamu ningali beberapa pemahaman para ulama. Terutama lamun orang ningali karena kaul kodim. makaeta wajib pun di kodo ada Bildo utang wajib dibayar dibayar-bayaran bayaran 50 tahun goddohan salatkira kaliken Quran sappoe sapeting lima waktu kali 50 tahun pengka itu mepoko ha Sampai sepeting lima waktu Sabulan tilu puluh poe Lima kali tilu puluh sabar aheta Nah, seratus lima puluh waktu sabulan setahun tia tilu ratus genap puluh Poe kali lima waktu sabar aheta Awa sa'iha awa gating hitung Asila sekian tina satu tahun kali lima puluh tahun Allah kali <gifat> wajib kurdi kodo terus ulah waka usaha kama mana lamun bawa kodo dan sholat kodo kecuali lamun bekal anak pemajikan ke saat koredas anak rek jajan ewe pemajikan sarwanek dahar ewe termasuk orang usaha helakng cukup umpamanajeng dahar anak pemajikan itu jeng-jajan anak pemajikan Apakah do Apakah Apakah wajib maka kakak karakter terus di kodo Hai anak laparda itu pemajikan haly ituga lepaskan hela ko nah, usaha hela Urusan mata kita Kuma Kumacana lamun kibay setiap waktu dicicil dohor sampai mesolat dohor kodo dohor. Dohor sabada solat dohor kodo dohor. Asar sebelum asar kodo asar. Maghrib sebelum maghrib kodo maghrib. Maghrib setelah maghrib kodo maghrib terus. giliran penting tahajud ngodo bengak gedek bengodo. ratahirrup diajar bener diajar ngodok kakak ke na bangsasa bulanan bahkan tersa bulan-bulan acar kakak ke mingguan ataupowean eh kaburu pay manten umat hutang salat anu 50 tahunan itu ayaah kemurahan Sara dihampur ra q karena hiji maut nageker aja ngodok, anukah dua maut naker ngodo maka nutacan ka kodoan kaburu datang ajals dihampur ra Allah Allah subhanahu Wa ta'ala mantaknya dii boroga hutang kodoan kedinya lain ngodo salat naba ngodo puasa nage sarua lamun 55 tahun punyasa tahun pansa bulan kira-kira Romadhon de atau me 50 bulan ya kodo asanawalhar berang tak kuas terus ngegedepambihunwallhalam bisa